sadayana sehat selalu, barokah, sukses. Pangiri di channel Kang Wildan sama Kang Dani sadayana. Ayeuna mah project naon Kang mode ka Curug mah? Traveling lah ngopi Curug Citiis Gunung Guntur. Saksikan terus bareng jeung botak kalau di Garut. Kang Wanda. Kang Wanda. Jadi itu aja lah, stay terus di channel urang. Sampurasun sadayana warga Jawa Barat di mana wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pendak deui sareng Kang Zuldan Entertainment. Kaleresan ayeuna nuju aya di Curug Citiis, Citiis. Pasna di Garut, di kaki Gunung Guntur. Kaki Gunung Guntur. Jadi perjalanan ti handap ka dieu teh lumayan lah. Disebut lelah mah lelah, cuman pas sampaikeun ka dieu wah edan pisan pokokna. Terbayarkan. Ya. Kaleresan Kang Zuldan aya ngiring-ngiring tenar di YouTube-na. Oh, sorry. Kang Zuldan ngiring ngiring tenar kaleresan. Tah sih nu teu wawuh sareng Galeri Garut. Ya. Bahaya. Tepuk tangan lah, tepuk. Itu oge aya Kang Dani di balik layar, aya Teh Maya, sareng si Akang guru nu nembe teh gurunya. Kurang perkenalkan hiji-hiji, si Akang nu paling ditu jiga Afgan lah lamun di mah. Api ganteng. Api-api ganteng. Abdi sareng Wanda. Sekali deui kan teka kuping euy. Kayak iya kan. Oh iya dong. Nah. Assalamualaikum, abdi sareng Wanda, admin Galeri Garut. Asli Garut. Sareng Kang Wanda ulah make Hamidah. Nu tengah kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhunkeun nami abdi di Jam di Garut oge. Sareng Abah. Jam-jam mun di Garut mah. Surya dari Garut juga. Garut tapi di Bandung. Tapi di Bandung. Garut. Badak di Bandung, lahir di Garut. Ade lahir di Garut. Jadi intina kunaon sih posisi kieu, intina mah silaturahmi beres ngevlog biasa. Makan. Ngaliwat. Ya Kang, silaturahmi ti Juldan ka Akang nya nepangkeun abdi Juldan barunan. Intina mah hoyong terang lah, bingah gitu tiasa ngariung deui sareng sareng wargi lah gitu nya. Komo Akang kan tos collab sareng idola unggul lah gitu nya, idola-idola abdi lah gitu nya. Senior-senior abdi lah gitu nya, nu payun. Tapi bingah sih aya di Curug ieu kahiji resep gitu nya. Walaupun perjalananana juga 8 saat, tapi 8 saat tapi bener gitu. Puas lah gitu ningali ieu nya kan. Nah sih berarti Allah teh nyiptakeun teh bener-bener kan kekuasaan alam teh. Kita syukuri walaupun corona, tapi da kanu kieu mah jiga moal beunang corona mah. Nya kan. Corona mah kabur. Nah, kabur. Ya Kang, berdirina Galeri Garut di tahun sabaraha? Galeri Garut teh jadi berdiri di tahun 2017, tepatnya bulan Februari. Jadi tos bari 4 tahun. 2017. 2017 di Galeri Garut di bulan Februari. Jadi lamun dihitung sampai dayana mah tos 3 tahun setengah lah. Terus admin teh duaan di abdi sareng Wildan, sareng Wildan tidak. Karena Wildan mah memang fokusnya di dina sering foto, harian mah kan rekor hubungan gitu foto video. Aya bagian tertentu nya. Jadi di Galeri Garut aya dua, dua admin saja. Makanya saya berhenti Galeri Garut. Dia mah videografer, drone, sok barengan di galeri jadi collab lah gitu. Collab lah. Nah, iya. Jadi kayak ke Garut, kontak nya kan nya. Ya. Atau amang-amang lah silaturahmi tanpa dipungut biayanya. Tanpa. Bisi, oh, biaya-biayaan, oh, mani-manian. Penting mah silaturahmi ngariung sarua orang Sunda mah. Ya, kudu eta. Tah, kembangkeun orang Sunda teh ulah dihinakeun nya. Kembangkeun. Pokokna mah kita orang nanaon oge sabangsa Indonesia mah kembangkeun we. Bahwa Indonesia teh bisa lebih unggul ke negara-negara lain. Dengekeun tah. Jadi abdi teh saurna mah ari basic mah memang karyawan lah ya, karyawan di salah satu perusahaan. Jadi setiap Sabtu atau Minggu wajib mah teu, cuman mengusahakan eksplor ke lokasi-lokasi nu di Garut nya, di Curug, leuwi leuwi teh jadi walungan nu aya tebing gitu kan. Terus ka pantai, nah kalau kan ayeuna memang tadina ternyata kan mereka selatan, di selatan memang terlalu jauh dengan kondisi cuaca sekarang minggu kehujanan, keburukan di jalan, makanya ka di Gunung Guntur teh terletaknya di Tarogong Kaler, jadi dekat dari pusat. Tarogong Kaler pokoknya upami ka dieu tenar lah nya ti Nah. Tarogong eta mah ti tugu teh nya taroskeun Tarogong balik ka Gunung Guntur. Perjalanan mah kedap lah, 2 jam lah paling oge. Ka posna mah Ka posna. deket. Ka naik ka luhurna bilang. Terus tapi ulah ke handap dugikeun ka dieu aya biaya oge nya naikna. Nu lebih jelas akang lah nu nerangkeun sabaraha sih biaya. Biaya nu dipungut biaya teh 9.500 teh sudah termasuk asuransi, tapi 9.500 9.500 teh anu tektok, jadi teu camp di Gunung Guntur. Jadi kalau misalkan kita camp, kita bayarnya 15.000 pada saat weekend, pada saat weekday 12.500. Jadi nanti di pos pertama masuk kita bayar parkir 5.000, eh 10.000, maaf 10.000, terus masuk buat 10 tuh 9.500, jadi kita ambil 20.000. Untuk sekarang mungkin payuna mah dukanya Nah, duka aya kenaikan, duka turun, duka gratis pokoknya mah. Intina mah lah. Ya, intina mah main lah kali-kali ka dieu bawa wisata urang tuh kudu keluar ti daerah Jawa Barat ge. Edannya Jawa Barat teh saeureun mah seueur sih curug-curug di dieu wisata selain di ieu ge aya deui kan nya curug anu tadi teh naon? Di Arjuna. Ar Di Arjuna. Di Arjuna, terus kan Sancangnya. Sancang. Terus laut naon? Laut Sancang, laut Pamumpek, Jalur Beureun, terus Ranca Buaya, Pantai Kaya Gelang, Solo. Tah eta pokokna mah. Banyak lah. Banyak di Garut. Garut banyak, bro. Yang khususnya orang Bandung karena kecaketannya ke Garut ya. Ah. Jadi lamun misalkan weekend atau weekday pengen liburan ya ke Garut, sebenarnya murah-murah. Itu leuwih di 25.000 lah buat masuk, buat parkir, jadi terjangkau. Enak teh gitu Bandung mah. Jadi ulah ulah lebar lah ngaluarkeun karek 25.000 jang wisata urang mah da jang urang-urang keneh sih nya. Refreshing pada gawe Intina mah lieur. Daripada gawe lieur kan, refreshing mikiran ayeuna gajian sabulan beak, gajian sabulan beak, mending beakeun ka dieu. Puguh-puguh urang refreshing dahar mie seubeut. Intina mah eta lah. Jadi intina mah Makan dulu. Maka aduh ngabiskeun 100.000 ge cukup lah. Jadi buat ke bensin, makan, kayaknya terus buat tiket masuk, terus jajan, rokok, ya 100.000 mah cukup lah. Ya wajar ya, gak sabulan Wajar. 100.000 lah. Wajar 100.000. Resiko dapur tetap ngebul jika ada urang. Hati tenang, pikiran tenang. Tah eta. Jika goyang dumang. Kok balik deui, abi mah nu penasaran teh hiji sih. Naon? Kan ku abi lamun ditaros kitu nya youtuber-youtuber naon sih anjeunna bet bet hoyong gaduh channel YouTuber tah cita-citana naon eta unggul. Ari abi mah salah sama si Galeri Garut kan memang bikin channel YouTube teh barunya 2018 setelah Instagram. Ari memang abi rada dikenal aja di Instagram, tapi di belakang layar sebenarnya abi banyak bisa di depan layar karena kan admin. Jadi lebih mengedepankan konten admin. Nah, jadi bikin YouTube itu sebenarnya supaya durasinya lebih panjang, terusnya orang-orang nontonnya berbeda gitu kan. Kadang di Instagram kan jadi bala, misalkan enak upload video panjang main IGTV misalnya durasi 10 menit kan satu gitu kode kode gitu kan di bawah. Nah, YouTube mah kan di playlistnya ada, terus misalkan video kan nggak terlalu signifikan banyaknya, jadi di sebulan 2 kali upload gitu. Tapi tetap sih lebih fokusnya di explore, wisata, tapi Garut karena kan namanya Galeri Garut. Garut Galeri Jawa Barat, berarti Jawa Barat. Jawa Barat. Ya khusus khusus di Garut lah gitu. Dan Tapi ke juga Bandung moal meureun. Hah? Ya, Dari Bandung, apa meureun. ya, ke Bandung biasa misalkan jeung om saya kan tuh main ke Bandung ya. Kalau namanya bebas sih, dan tetap panggung di Garut gitu. Cuman untuk sekarang mah memang karena namanya bawa nama Garut, nah, nah. G 4 R U T Garut. Soalnya Garut ini kan sekarang kaum semuanya gitu. Tapi oke. Kita akan ke daerah-daerah selatan. Banyak. Jadi kebanyakan mah ekspor teh nu kieu maksudnya. Ah, ekspor jadi ke lokasi-lokasi. Wisata-wisata di Garut lah gitu diangkat gitu Ya, Pak. jadi lebih karena resep sih awalnya mah resep. Jadi itu terpaku teuing lah urang mah. Ulin-ulin gitu kalau bayar duit bayar ke kadinya. Jadi yang penting mah ada sekarang waktu. Jika abdi gitu tah. Abdi ngadirikeun channel YouTube malahan mah karek borojol lah mun dina ieu mah. Kunaon sih sabarna borojol intina mah abdi hobi ya lah. Hobi tah. Hobi rek dibayar, rek henteu soal trending atau henteu mah kumaha ge aslina. Yang penting mah abdi hobi lah ka dieu. Da ngaranna sesuatu mun berkorban kalau oge moal teu sare nya bener cek cek eta nya. Kalau oge teu sare jadi urang oge posisina apa bae da alo teu sare gitu walaupun jauh tina agama gitu ibaratnya gitu nya. Tapi kan alo teu sare ngaluarkeun ieu oge lamun geus hasilna dihargai ku orang mah jadi duit. Intina eta. Jadi hari masalah materi yang keluar mah eta mah bonus lah. Bonus, bonus. Nah, hobi dibayar kan geus geus mah Wah, beda jutannya. Meskipun dibayar hanya dengan taruhlah nasi kotak lah gitu kan ya, sama handle nasi kotak gitu kan kecil lah. Tapi kan hobi gitu kan, hobi makan niat lagi resep gitu. Lain-lain mencari pangasaban gitu kan, bukan nyari pekerjaan gitu kan. Tapi hobi mah nyari kurang, tapi tiba-tiba dibayarnya lu ya apa di sana tuh. Intina mah iyalah cita-cita misalnya anu anu bade ngarintis YouTuber gitu teh handap keneh ulah sieun lah. YouTube urang ge sieun teu trending kena lamun cita-cita kadinya geus menjadi YouTubernya. Intina mah YouTuber mah urang karya urang sok we bae rek ditonton rek henteu oge nu penting mah urang karya sapopoe aya. Da moal mungkin kagoreng-gorengna konten moal aya nu nontonnya konten goreng we di lalajoan gitu kamu nu alus gitu kan ibaratna mah tak ah hajar terus gitu kan intina mah. Jadi mah urang optimis ya, optimis. Tah gitu. Karya we terus karya urang terus penting mah teu ngarugikeun orang. Oke, hatur nuhun obrolan sareng Galeri di Garut. Insyaallah berenang aya waktos urang tepang deui waktos. Bisa apa tuh? Sukses terus ka Galerina Garut makin maju jadi abdi tiasa nebeng deui. Kang Dani aya pesan kanggo barudak Garut lah khususnya soalnya putra Garut asli Garut di Bandung. Di Bandung. Jadi anak terbuang dah gitu. Pertama kudu ulin lah ka Garut. Karena mana di Garut mah endah. Ya ini nama mau makan main ke alam dan hasil lah. Yang inspirasi mah hanya tapi orang hewan atau tanaman gitu. Nah, Keren, keren. Saeutik tapi kada hate. Kenang-kenangan itu mah garis bawahi lah. Pamit Kang Juldan Entertainment, ya sukses selalu, sehat barokah panjang umurna sadayana. Pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukses selalu. Iya, kata dia. Gimana tinggalkeun urang teh. Gimana tadi tinggalkeun? Lah, parah.